Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para wargi mitra kaum dangu sadayana, alhamdulillah dina danget ayeuna urang sadayana tiasa patepang dangu deui sareng simkuring Mang Aa. Urang sami-sami neraskeun hanca dongeng Sunda anu katunda dina judul dongeng sareupna di Pajajaran. Sakumaha biasa ieu dongeng Sunda didugikeun ku channel anu dipika meumeut ku urang sadayana ka para wargi mitra kaum dangu sadayana nu mikalandep kana dongeng Sunda, mangga tiasa di subscribe wae dina channel anu parantos disayogikeun. Para wargi dina dinten ayeuna ieu dongeng sareupna di Pajajaran teh lebet kana seri anu ka-54 nya. Nah, dina seri anu saateu acana hanca urang teh dugika nyarioskeun harita Ginggi teh nya anu disiksa ku dipaksa ku Ki Banaspati nya sareng Ki Bagus Seta kanggo serah bongkokan atau biluk ka aranjeuna. Tah kumaha lajengna ieu carita mangga urang sami-sami bandungan ku sadayana, mudah-mudahan sakali deui ieu dongeng janten landong pangbeberah kana manah kanggo urang sadayana. Mangga wilujeng ngadangukeun sareupna di Pajajaran dina seri anu ka-54. Ginggi harita teh ngabetem manehna neuteub kaluhureun tempat kerekan digantung di dinya aya loceng besi. Sarua harita teh ngagantung, sarua ditalian ku rante besi. Jigana Ki Banaspati oge nyahueun yen Ginggi keur mireungeuh loceng. Nyaho eta loceng fungsina jang naon ha? Cenah. Ginggi cicing tapi Ki Banaspati langsung nerangkeun yen cenah loceng teh bakal ditalikeun kana kerekan anu meungkeut suku Ginggi. Leungeun sia anu dibarogod bakal diudar barogodna. Tapi awak sia bakal dibebeskeun deui ka jero sumur. Lamun sia cengkat saeutik, rante loceng bakal ngebedol loceng tur loceng disada. Naon eta teh hartina? Hartina lamun loceng disada sia satuju nimbalan tugas maehan raja. Tapi lamun loceng jempe hartina sia teu sanggup nampa eta tugas. Cek Ki Banaspati tur sanggeus kitu mah nurunkeun awak Ginggi tepikeun ka sirah Ginggi mebes deui kana cai. Aduh kurang ajar kejem pisan eta mangkeluk. Cek pikir Ginggi sabot sirahna geus tilelep kana cai. Gigireun awak manehna ayeuna aya rante ngagapuy sangkan Ginggi mumbul kaluhur kudu ngenyang eta rante ngan bae loceng disada hartina Ginggi satuju dina ngajalankeun tugas maehan raja. Ngan lamun manehna teu satuju nya teu kudu nyekelan rante besi tur loceng moal disada. Ngan bae lamun manehna henteu cengkat bari nyekelan rante loceng artina sirah Ginggi teh bakal terus-terusan aya di jero cai. Kurang ajar mangkeluk teh cek pikir Ginggi. Lamun aing teh nyekel kana rante loceng hartina aing ojor alatan ngrebek di jero cai. Tapi lamun aing nyekelan rante loceng bakal katarik locengna tur bakal disada. Ngan hartina aing satuju meureun ngajalankeun parentah maehan raja. Duh kurang ajar sia. Ginggi geus kutuk gendeng deui. Manehna mikir lila tepikeun ka dadana karasa eungap. Ginggi rek usaha nyeusup oksigen
tapi deui embung paeh alatan beakeun napas. Treng, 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 loceng disada sabab dikenyang ku Ginggi. Tapi rante anu nalian sukuna teu karasa ditarik harita teh kaluhur. Treng, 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 rante loceng dikenyang deui tepi katilu balikan. Geus kitu kakara rante anu nalikung sukuna dikerek kaluhur. Kumaha sia sanggup bilu ka aing? Ginggi ungeuk bari empas empis alatan eungap. Sanggup sia maihan raja bari lamun teu hasil hukumanana dialapati. Pikeun kadua kalian Ginggi harita teh ungeuk. Nyaan eta teh. Ginggi ungeuk deui. Sinatria pajajaran anu sajati moal udar tina janji cek Ki Banaspati. Ginggi teu ungeuk tapi teu kaperhatikeun ku Ki Banaspati sabab manehna mah sibuk ngerek awak Ginggi tepikeun kaluhur. Sanggeus awak Ginggi guntang gantung di luhur, Ki Banaspati nitah ka Ki Baguseta sangkan ngagerowan para prajurit. Ari para prajurit datang langsung diparentah nurunkeun awak Ginggi bari sakalian sinangudaran teh anu nalikung awak Ginggi. Geus kabireungeuh bebas Ginggi dibawa deui harita teh ka lingkungan puri, kituna teh bari mimiti mere pangjejer kana tugas anu rek dipasrahkeun ka Ginggi. Kumaha rijeng Kiranggaguna atuh, cek Ginggi ujug-ujug nyaritakeun Kiranggaguna. Maksudna kumaha? Omong Ki Baguseta. Tudarada Ginggi teh nerangkeun Kiranggaguna mah. Sanajan kuciwa ku talajak raja, tapi bakal teu satuju cenah lamun para murid Ki Darma baruntak ka nagara. Ngadengi caritaan Ginggi kitu, Ki Banaspati ngah kaiseuri. Montong manghariwangkeun si Ranggaguna sabab geus moal ganggu cenah. Ginggi neuteub ka Ki Banaspati. Atuh Ki Banaspati nerangkeun yen cenah sawatara waktu katukang Kiranggaguna datang ka sagara Herang. Cenah Kiranggaguna ngageunggeureurkeun kana polah-polah Ki Banaspati. Balukarna kajadian adu jontor ngan Kiranggaguna kacang kalah sabab dikepung wakul buaya mangap ku ratus-ratus prajurit pilihan. Cenah Kiranggaguna diberok di sagara Herang. Kaula masih keneh nyaah kadulur, da lamun teu kitu bakal disetorkeun ku kaula ka pangadilan di Pakuan. Ku raja pasti dihukum pati. Nah, bisa kitu sabab Kiranggaguna dituding bilu ka Banten. Manehna bakal dianggap geus hianat ka pajajaran. Cek Ki Banaspati. Ginggi ngahuleng memang manehna oge geus nyaho yen Kiranggaguna teh idek liher di Banten. Nganda cenah urusanana mah ukur masalah agama. Kiranggaguna kungsi nampa panggeuri ti Maulana Hasanuddin dina tahun 1552 tapi ka 1557 anu keur kumawasa di Kasultanan Banten pikeun mawa urang pajajaran asup Islam. Nah, ku urusan ieu terus Kiranggaguna dituding hianat ka pajajaran. Ginggi teu apal. Nganu jelas mameureun ayeuna Kiranggaguna diberok di sagara Herang. Tapi naha raja memang perlu dirogahala, cek Ginggi. Perlu pisan.
sabab nya manehna pisan anu ngaganggu kana kajamugaan rakyat Pajajaran mah, ceuk Ki Banaspati. Resep naik-naikeun pajeg nagara gitu, ceuk Ginggi seuri koneng. Meges montong sindir sampir sia. Naik-naikeun pajeg memang eta usulan aing. Tapi pan ieu ukur akal-akalan sangkan raja dipika ijid ku rakyat, ceuk Ki Bagus Seta. Lamun raja geus dikasingkirkeun naha kaula menta pasaratan, ceuk Ginggi. Kuduna sia teu merenahkeun maneh salaku anu ngasongkeun pasaratan, sabab eta mah aya di aing nu boga hak ngasongkeun pasaratan mah deuleu, ceuk Ki Banaspati. Tapi sok ku sia sebutkeun naon pasaratanana lamun sia geus hasil maihan raja, ceuk Ki Banaspati deui. Jigana manehna oge hariwang, lamun usul Ginggi dipungpang sieun moal mantuan geraka. Lamun perjuangan Kisilah duaan geus beres, bebaskeun kaula jeung Ki Ranggaguna sangkan jauh tina urusan akal-akalan, ceuk Ginggi. Atuh eta mah perkara gampil euy. Lamun diibaratkeun mah sia teh alat tatanen sabangsa koret. Kebon geus bersih, koret bisa diselapkeun dina bilik teu kudu dipake. Lamun mah sia jeung si Ranggaguna teh sabangsa hama, heug tatanen geus kapupu nyakeun we antep hama masih ngahakanan sesa panen, ceuk Ki Banaspati. Ginggi harita teh ngahuleng sakedapan geus titu mah unggeu nganyakeun. Para wargi mitra kaum dangu sadayana, Ki Bagus Seta teh pangaruhna kacida gedena. Buktina sanajan sakumna prajurit apal yen Ginggi geus camplak nyeun kakacauan di Puri Bagus Seta. Tapi sakalina Ki Bagus Seta marentah sangkan Ginggi ulah dikukumaha sarerea ge nurut. Malah sabada Ginggi ngaku sadia ngabantuan kana perjuangan Ki Bagus Seta jeung Ki Banaspati. Kabeh pangeusi ieu Puri geus teu nganggap yen Ginggi salaku musuh. Malah ayeuna mah maranehna ngadadak jadi ajrih ka Ginggi teh. Padahal tadi nama kabeh oge nganggap enteng lamun mah teu disebut ngahina jeung ngajejeleh teh ka Ginggi. Kumaha henteu rek kitu sabab Ginggi anu tadina dianggap jalma bodoh katotoloyoh tur tugasna ukur jadi badega purah nganteuran kadaharan keur kalangan bangsawan anu unggah darajat jadi pangawal para pangagung tur cicingna oge di bangunan utama Puri. Jenis pakaian nu dipake sapopoe oge ayeuna mah geus jenis pakaian kalangan santana. Nyaeta calana panjang gomyor dijieun tina kain buludru halus. Kaluhurna baju kurung nu teu dikancingan, iketna oge jenis barang-bang semplak lain sakadar iket biasa. Ki Bagus Seta jiga anu boga kakawasaan yen bebeneran mah ukur aya di manehna. Ukur manehna anu nangtukeun ieu bener itu salah. Itu sababna sanajan cikeneh nuding Ginggi jalma jahat tur kudu dicangkalak. Tapi tekung sisa poe Ginggi geus robah jadi jalma anu boga peranan penting. Peranan naon eta henteu jelas diumumkeun. Para prajurit mah ukur ngira-ngira wungkul
yen Ginggi ayeuna dibere pancen anu kacida pentingna di lingkungan puri, bisa jadi cenah Ginggi ayeuna jadi pangawal pikeun ngajaga kasalamatan pangagung utamana Ki Bagus Seta. Ginggi muji sekaligus heran lamun kajadian penting salila ieu, tapi ieu beja tetepi ka raja mah. Raja teu apaleun yen di Puri Yoga Citra ungsi aya bapa maling anu rek ganggu kana kahormatan Nyimas Dewi Banyak Inten. Raja oge jiga hare-hare kana kajadian Rajapati di lingkungan Puri Bagus Seta anu ngorbankeun loba jalma, meureun lain hartina raja hare-hare tapi loba kajadian penting anu dipindingan jeung diresiahkeun tepi ka tetepi kahareupeun raja. Kasup soal dirina anu tadina dikepung wakul buaya mangap ku prajurit Puri Bagus Seta tur dianggap jalma jahat, bisa tetepi bejana ka raja mah. Waktu Ginggi dikepung teh ai ka raja mah tetepi. Ieu masalah eueuh deui iwal ti hebatna Ki Bagus Seta dina ngatur situasi anu kacau kaasup kajadian Rajapati bisa ditutup dirsiahkeun tetembus kaluareun benteng Puri. Atawa bisa jadi aya urang luareun benteng anu apal ngan bae maranehna oge sarua ngarusiahkeun. Bisa jadi anu ngarusiahkeun teh kalangan anu deukeut jeung raja tapi biluk ka Ki Bagus Seta. Palebah dieu Ginggi reuasna teh jadi mun nya kitu hartina di lingkungan karaton ge aya anu boga kahayang sangkan raja dibinasakeun. Kemungkinan loba anu hayang Raja Palastra utamana pisan mah tangtu Ki Bagus Seta jeung Ki Banaspati. Ieu teh sanggeus nampa beja ti kalangan karaton Sri Bima yen Prabu Ratu Sakti geus panceg eudeup milih Ki Yoga Citra salaku panasehat raja. Anu jadi marga lantaran alatan Ki Yoga Citra mah mikirna teu newo-newo. Cenah kitu. Ukur hayang nagara aman jeung jamuga ari nu sejen loba katumpangan ku ngudag-ngudag kepentingan pribadi. Ceuk dugaan Ginggi boh Ki Bagus Seta boh Ki Banaspati bakal ngarasa rugi lamun Ki Yoga Citra jadi panasehat, sabab pasti bakal jadi hahalang jeung cucuk rungga pikeun kalancaran cita-cita maranehna. Ki Bagus Seta mahayang sangka nu jadi panasehat raja teh nyatana Kisoka. Sabab Kisoka geus katalian ku pangaruhna. Ceuk pikiran Ki Bagus Seta manehna ayeuna keur aya dina karugian ngasongkeun Nyimas Layang Kingkin sangkan jadi permaisuri. Raja kalah milih Nyimas Dewi Banyak Inten. Ayeuna hayang sangkan Kisoka dibenum jadi penasehat. Raja kalah milih Ki Yoga Citra nyatana bapana Nyimas Dewi Banyak Inten. Parewargi mitra kaum dangu sadayana kocap dina hiji poe. Ginggi harita teh dipanggil ka Paseban nyaeta salah sahiji bangunan Puri anu biasa dipake naam Paseba. Tapi oge sok dipake ngayakeun babadamian penting. Ginggi asup ka eta rohangan tur didinya geus loba jalma penting salian ti Ki Bagus Seta teh aya Ki Banaspati jeung Kisoka. Asup ka dieu ceuk Ki Bagus Seta ka tembong paroman maranehna ka Cidadariana. Malah jiga teu kabireungeuh hegar harita teh.
pan ieu jalma teh ukur badega na mani kudu diilukeun dina ieu riungan, ceuk Ki Soka anu can apal duduk perkarana. Nya harita mangan ayeuna ku kaula dibenum salaku patugas utama. Nimbalan tugas ti kaula, tugas khusus. Tembal Ki Bagus Seta. Ki Soka mau ukur ungut-ungutan semu jebi, ituna teh bari murileng ka Ginggi. Aya kajadian penting anu ku urang kudu ditalingakeun Ginggi, ceuk Ki Bagus Seta. Ginggi mah cicing dah hayang nyaho hal penting naon cenah ieu teh. Tetela Ki Bagus Seta teh nerangkeun yen raja bakal ngawin Nyimas Layang Kingkin. Tapi ari Nyimas Dewi Banyak Inten mah tetep bakal dibenum salaku permaisuri. Padahal cita-cita aing mah anu jadi permaisuri teh nya si Kingkin anak aing, ceuk Ki Bagus Seta. Ginggi sabenerna acan paham maksud sabenerna Ki Bagus Seta bebeja ka dirina. Soka, lamun Andika boga reka perdaya bejakeun ka si Ginggi, ceuk Ki Bagus Seta ngareret ka Ki Soka terus ka Ginggi. Aya hargaan teu ieu budak teh diajak cacarita ku kaula. Si Soka mani arenteng cacaritaana teh. Andika bisa nalungtik tapi ka mana pagawe kaula ieu teu boga harga. Tembal Ki Bagus Seta rada kasigeung ku omongan Ki Soka teh. Ki Soka ungeuk malah can beres ungeukna oge, da peureub buleud leungeun katuhuna langsung nyodok ngarah-ngarah tarang Ginggi anu keur mendeko sila. Bari masih kene sila Ginggi ngadengdekeun sirahna saeutik, peureub buleud ukur nonjok angin gigireun ceuli. Serangan kadua datang ku sodokan peureub leungeun kenca. Pikeun kadua kalina sirah Ginggi dengdek. Serangan peureub kenca ge moplos. Teu sugema kudua gagagalan ieu Ki Soka nyieun panarajang kuda empaleungeun duanana disorong tarik ka hareup ngaluarkeun tanaga gede. Pikeun katilu kalina Ginggi mengparkeun eta panarajang ku cara ngalagedai ka tukang atuh panarajang anu katilu oge sarua moplos. Ki Soka jigana poho yen tadi masa kadar hayang nguji tapi ka mana kabisa Ginggi. Tapi tilu kali panarajang tilu kali gagal, Ki Soka malah jadi asa kahina. Tur sanggeus amarahna ke teka tahan manehna ngaluarkeun hawa tanaga sabedasna pikeun meruhkeun Ginggi. Awas cenah. Ayeuna mah Ginggi henteu cung cacing tapi nahan tanaga gempuran ku dampaleungeunna nu kenca. Siu goblok. Awak Ki Soka ngajol ka tukang satakerna, geus kitu nubruk tihang kayu golondongan, kulahe mainna teu eling-eling. Ki Bagus Seta nyampeurkeun ka anu keur ngajahjer geus kitu diurut sababaraha bagian urat getihna. Tekung silila Ki Soka ngulisik manehna geus rek nyieun gerakan da disangkana anu ngadeukeutan teh Ginggi. Aduh Ki Silah, anu naon ari sia nyumputkeun pangabisa eta budak, cenah sanggeus Ki Soka cengkatur diuk. Kakara ukur sanggup nyarita sakitu da jigana anu masih keneh ngarasa eungap. Manehna ngarobah diukna jadi sila ajeg, geus kitu ngatur napas bari peureum. Sanggeus meunang sababaraha rintakan ngatur napas, sanggeus rada harampang Ki Soka malikan deui pananya anu tadi. Cenah kunaon? Ki Bagus Seta teh make ngarusiahkeun pangabisa Ginggi. Eta mah kaula anu ngaturna euy, Ki Banaspati nembalan harita teh.
Kisoka ngareret kaki Banaspati geus kitu ngareret deui kaki Baguseta. Kisoka sebenarnya teu pati apal tapi ka mana pangabisa ijen Ki Banaspati. Ceuk pikirna anu panghebatna mah Ki Baguseta sabab kabireungeuh mun di hareupeun umum Ki Banaspati teh rengku hormat ka Ki Baguseta. Wargi mitra kaum dangu sadayana urang rehat heula sakedapnya. Turana ujung wayah kieu ka sadayana ieu anu masih keneh mikalandep kana dongeng Sundanya. Anu masih keneh manco dina channel dongeng Sunda Mang Aa dina danget ayeuna. Dina danget ayeuna urang sami-sami neraskeun hanca dongeng Sunda anu judulna Sareupna di Pajajaran dina seri anu ka-54 nya. Mudah-mudahan katampi kalayan kabingahan oge janten landong pang beberah kana manah. Aturan Kang Yayan Sopian kumaha damang nemenongho ya. Teh Enji oge di Pandeglang nya. Teh Rita Ersih di Cimahi. Channel Undaka Panyawangan Pak Nanang Wijaya di Cibalong Tasikmalaya aturan. Oge Bapak Taryo di Jambi. Pak Setia Budi di Tasik oge Bapak Uwan Sumarna di Sukamanah Barat Cikampek aturan ujung ngadangukeun. Mamah El Hatman kumaha damang. Oge Teh Mutiawan di Sukabumi nya sareng Pak Endang Awaludin di Cikampek. Ibu Dokter Yulinda Belia aturan ujung ngadangukeun. Teh Linda Imut oge Teh Nani Widyaningsih di Bintara. Ibu guru Bu Nani Widyaningsih aturan ujung ngadangukeun. Pak Ruslan, Pak Heri Buhori oge di Cikarang Kalijaya Permai ujung ngadangukeun. Teh Iom Puspa oge. Kang Jaki Mubarok di Jakarta Barat aturan. Oge Ka Egi Lugina Bakti. Pak Guru Yana Mariana oge Teh Entin Kartini di Buah Batu. Kumadamang Pak Rendi di Ciamis oge Pak Dewalahar, Pak Mamat Rahmat, Teh Tami Malihah, Pak Aib Karsim di Cimenyan. Pak Prabu Arjuna di Banjar oge Pak Kanu ya, Pak Ustad Nurdin hatureun ujung ngadangukeun. Pak Unu. Pak Unu teh Pak Ustad Nurdin di Karawang. Pak Agus Somantri wilujeng manco oge Pak Ali Alun. Mudah-mudahannya dina danget ayeuna sadayana nu ngadarangukeun dongeng nuju ya dina kasinugrahan sadayana nuju ya sehat walafiat aya panang tayungan Allah Subhanahu wa taala. Supados teu nyangkolong teuing kana waktos mangga urang sami-sami teraskeun deui dongengna. Kisoka sebenarnya teu pati apal tapi ka mana pangabisa ijen Ki Banaspati ceuk pikirna anu panghebatna mah Ki Baguseta. Sabab kabireungeuhna mun di hareupeun umum Ki Banaspati teh rengku hormat ka Ki Baguseta. Nyameujeuhna sabab Ki Baguseta teh atasanana pisan. Kisoka mikir yen anu jadi bawahan mah pangabisana oge pasti jauh sahandapeun atasan. Tapi nah ayeuna Ki Banaspati make nyarita kitu jiga-jiga ieu jalma teh ngatur sagalana. Pikeun kadua kalina Kisoka neuteub ka Ki Baguseta ngan anu diteuteub teu momentaran teuteupna Kisoka kajaba nerangkeun hal sejen. Cenah engke wayah peuting bakal datang semah penting. Saha kitu? Masih dirusiahkeun ngan anu eces maranehna anu kahareupna bakal jadi tanaga nu utama dina ngalancarkeun gerakan-gerakan urang. Ceuk Ki Baguseta. Kisoka ngahuleng sarua Ginggi oge ngahuleng. Ginggi acan bisa ngajudi. Saha ieu tanaga bantuan anu ceuk Ki Baguseta bakal ngalancarkeun gerakan-gerakan maranehna teh. Ngan bae rek saha oge pasti bakal mawari riweuh keur Pajajaran. Hati Ginggi beuki was-was sanggeus disebutkeun yen saha-sahana masih keneh dirusiahkeun.
Ki Bagus Seta tibatan ngajawab pananya Ki Soka anu tadi, malah nerangkeun tugas anu keur ditibankeun ka Ginggi. Tugas naon? Ceuk Ginggi. Tugas maihan raja. Wep, jarempling. Asa mustahil, gagabah, nganggap enteng. Ceuk Ki Soka akhirna. Andika cangcaya kana kabisa si Ginggi. Ulah pedah ieu budak cikeneh bisa meruhkeun kaula. Geus kitu ngarasa gede hate bisa ngungkulan raja. Ceuk Ki Soka mentog kana pamanggih Ki Bagus Seta. Ceuk Ki Soka lain teu percaya cenah kana kabisa Ginggi. Tapi kapan raja teh cenah loba dikureling ku jalma-jalma anu sampurna pangabisa ijena. Uguh we. Ku kaula geus diperhitungkeun. Ceuk Ki Bagus Seta harita teh. Heueuh ngan. Pan dina saban waktu raja teh dikawal ku 1000 jalma pan bakal aya moal aya bongo na meureun. Ceuk Ki Bagus Set, ceuk Ki Soka Ki Banaspati mah anu teu loba omong, gawena ukur mesem. Ginggi anu kerja di bahan catur malah ukur sila mendeko bari sirah harita teh tungkul. Ngobrolkeun loba perkara teh lumangsung tepi ka peuting. Tepikeun kadatangna jalma-jalma anu cenah mah semah penting. Tetela datangna teh rerencepan, tugur anu jaga pakarangan puri ge hare-hare. Kusabab teu apal juringkangna padahal datang teh lain ukur saurang. Kajero rohangan tengah nyaho-nyaho ting kolebat lir cahaya loba ana aya 3. Cahaya eureun nyaho-nyaho ting bedega jalma 3-an. Geus karolot eureun umurna rata-rata 80 tahunan mah. Boa leuwih da buukna ge geus barodas saumuran jeung Ki Darma boa. Janggotna ge barodas ngambai panjang tepi kana harigu. Ukur pakaiana sing sarua hideung, iketna oge sarua pulas hideung. Mireungeuh gerakan anu sakitu cepetna, lir kilat bajra bisa dipastikeun pangabisa kacida luhurna. Arang anu bisa nyieun gerakan kacida gancangna, tepikeun kasaliwatan mah ukur ngarupakeun cahaya. Lamun aya anu bisa kitu teh paling oge Ki Darma anu jadi guruna Ginggi. Ginggi oge ari sakadar nurutan mah pasti bisa. Tapi da euleuh waktosna para wargi mitra kaum dangu sadayana parantos seep. Aduh. Cag urang tunda heula ieu dongeng Sunda dina judul sareupna di Pajajaran dina seri anu ka-54. Insyaallah dinten enjing urang sami-sami teraskeun hanca ieu dongeng. Sakitu nu tiasa kapihatur dina danget ayeuna hapunten nu kasuhun wilujeng kantun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.